Wilujeng enjing, Misyonita ayeuna bade ngabahas kadaharan Sunda sejenna. Yuk urang simak ayeuna nya. Anu kahiji angeun lodeh. Pasti sadayana terangkan angeun lodeh ieu jeung pasti atos pernah ngaemamna. Kumaha rasana? Ngeunah kan angeun lodeh? Tah, angeun lodeh teh dijieun tina rupa sasayuran. Nyaeta aya waluh siem, terong bungur, kacang panjang, daun tangkil, jagung amis, jeung sajabana jeung loba deui. Tuluy disamaraan. Ngarah rasana lada, sok ditambahan ku cabe hejo atawa cabe gendot. Bedana mun jeung angeun haseup, angeun lodeh mah kudu make cipati atau santan. Nyaeta bahan dijieun tina meunang marut sarta meres kalapa. Tah, eta angeun lodeh atawa sayur lodeh. Kumaha? Kabarita teu? Nah, jadi cara buatnya itu yang pertama adalah kita harus menyiapkan labu siam, terong ungu, kacang panjang, daun tangkil, jagung manis, dan bahan-bahan lainnya. Lalu dibumbuin. Nah, supaya rasanya itu pedas, maka ditambahin oleh cabai hijau atau cabai gendot. Nah, bedanya kalau sama sayur asam, lodeh itu pakai santan. Nah, santan itu biasanya dibuat dari kelapa yang sudah diparut dan diperas. Dina tuluy nu kadua awuk. Awuk bahan-bahan yang kudu disadiakeun teh nyaeta tepung beas, tepung ketan, gula beureum, parut kalapa, uyah, cai sacukupna, tuluy daun pandan jeung daun cau. Tah cara nyieunna mimitina nyampurkeun heula beas, tuluy tepung ketan, parut kalapa jeung uyah make sacukupna dina baskom. Pikeun ngadonan tepikeun karata. Saenggeus adonanna rata, tuluy kana aseupan nu geus ditilaman ku daun cau salapis-salapis. Di antarana unggah lapisan di auran kalapa meunang marut sarta di teundeunan pandan meunang neuk-teukan. Dina lapisan adonan nu pangluhurna ditutupan ku daun cau. Tuluy diseupan tepi kaasak kira-kira 15 menit. Jadi cara membuatnya adalah yang pertama, beras dicampur oleh tepung ketan, terus dicampur lagi parut kelapa dan garam secukupnya, dimasukkan ke dalam adonan, dicampur sampai rata. Setelah itu lalu adonannya itu dikukus yang sudah dialasi oleh daun pisang lapis-lapis. Nah, nanti setiap lapisan itu ditaburi oleh kelapa parut. Nah, lalu juga di atasnya itu diberi daun pandan yang sudah dipotongin. Setelah itu di lapisan paling atasnya itu ditutup lagi oleh daun kelapa, lalu dikukus sampai matang kira-kira 15 menit. Nah, itu adalah cara untuk membuat awuk. Ayeuna surabi bahanna teh nyaeta tina tepung beas, tepung beras, terus kalapa, uyah saeutik jeung cai sacukupna. Nah, cara nyieunna teh tepung beas teh dicampurkeun jeung kalapa meunang marut, kelapa parut ya. Tuluy ditambahan saeutik cai. Nah, sesudah itu, supaya biar jadi rada encer, dimasukin sedikit-sedikit airnya, tapi jangan terlalu banyak. Tuluy diasupkeun kana cetakan itu cetakan yang sudah dibuat dari tanah porang. Nah, tapi samemehna sebelumnya juga diolesin dulu. Nah, setelah sudah diolesin, lalu dipanggang di atas tungku, biasanya pakai suluh itu kayu bakar. Nah, untuk menambahi rasa itu biasanya di atasnya ditaburi oleh oncom yang sudah disangrai. Nah, tapi sekarang rasanya udah berupa-rupa, ada banyak dalam sorabi.
sakadaran khas di Jawa Barat oge aya nu ngaranna katimus. Katimus teh bahan utamanya sampe atau singkong. Tah bahan yang harus disiapkan itu sampe, tuluy gula beureum, gula merah, kalapa saeutik, serta daun cawu atau daun pisang untuk membungkusnya. Cara membuatnya, jadi si singkong itu diparut tuluy dicampurkeun jeung gula beureum jeung kalapa meunang marut. Nah, tuluy ditambahan kalapa saeutik, bisa oge ditambahan kalapa meunang nyiksik atau kelapa yang udah dipotongin kecil-kecil. Nah, lalu diaduk rata, tuluy setelah diaduk rata itu dibungkus sedikit-sedikit pakai daun pisang. Bungkusnya itu siga bungkus lontong, kayak bungkus lontong. Nah, tuluy cara mematangkannya itu, jadi di wadahan dina langseng anu carang. Tuluy dipanaskeun dina luhureun seuneu anu ngagolak tapi kaasak. Jadi caranya itu harus dikukus juga di langseng. Nah, terus dikukus di atas api sampai matang. Jadi rasa dari katimus ieu teh ngeunah, amis, jeung deui sehat soalna tanpa bahan kimia. Yeuna gampang kan, jadi mun aya waktu bisa tuh ngadamel di bumi. Jadi kalau kalian ada waktu bisa kalian membuat di rumah bersama orang tua. Tah kadahar anu ieu pasti sadayana tarerang. Bala-bala jeung pasti sadayana pernah ngaemam atawa ngadamel di bumina. Tah mun bala-bala teh mangrupa kadaharan nu loba nu dipikaresep, loba nu mikaresep, banyak yang menyukai. Tah bala-bala teh kaasup nu digoreng. Tah bala-bala oge biasana hargana murah tapi ngeunah. Tapi leuwih sehat deui, leuwih alus deui lamun nyieunna sorangan. Sendiri kalian bikinnya di rumah, karena bahan-bahannya juga mudah didapat, ada di pasar dan di warung. Tah biasana bahan-bahan teh tina tepung terigu, dari terigu, wortel, kol, air, dan bumbu penambah rasa. Sama jangan lupa minyak buat ngegorengnya. Tapi mun leuwih ngeunah mah biasana make sayur sejena, sayur lainnya seperti buncis jeung bawang daun. Tah cara nyieunna nu pertama kabeh sayur-sayuranana kudu dipotongan, kudu disiksikan itu artinya dipotongan. Tapi nanti diiksikanna, dipotongannya harus tipis-tipis supaya cepat mateng. Tuluy dicampur jeung tepung terigu dan ditambahin garam sedikit. Terus digalokeun tuh dicampurin, diaduk-aduk sampai rata, ditambahin air sedikit tapi jangan terlalu encer untuk airnya. Tah saenggeus adonan rata, jadi sesudah adonan yang rata, lalu digoreng seutik-seutik dina minyak anu geus saencana dipanaskeun heula. Tah kelihatan matang katingali asakna teh mun rupana geus rada coklat. Jadi si bala-balanya kalau sudah rada coklat itu berarti bala-balanya sudah matang dan siap untuk dimakan. Tapi sebelum dimakan harus si minyaknya harus disaring dulu. Nah biasana lamun kuat kulada, kalau kita kuat pedas bisa ditambahan ku cengek atau dicocolkeun pakai sambal goang. Tah eta caranya bala-bala. Tah ayeuna tugasna kerjakeun kaca 116 nepi ka 118, langsung tulis jawabanna dina buku paketna make patlot, pakai pensil. Untuk jawabannya bisa dilihat dari yang barusan sudah Miss jelaskan ya. Kalau sudah, jawabannya nanti difoto lalu dikirimkan ke WA Miss Yuanita paling lambat hari Rabu jam 8 pagi.
Ingat ya, paling lambat hari Rabu jam 8 pagi. Miss tunggu ya jawabannya. Mung sakit heulanya pembahasan bahasa Sunda ti Miss. Hatur nuhun, Gusti Yesus ngaberkahan.